Para mitra kaum dangu kumadaraman sadayana. Alhamdulillah Mang Jaya sapara kanca ti admin dugika tim Mang Jaya official aya dina alhamdulillah aya dina kawi sehat walafiat. Atuh para wargi sadaya biasa mancet tugas deui, biasa posting deui, upload deui dongeng-dongeng Mang Jaya anu teu karaos. Ayeuna teh para wargi dina dongeng judulna Jawara Hurkoneng mincak bagian ke-59. Kitunya para wargi teu karaos tuh mincak bagian ke-59. Aduh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana dina ngadongengkeun dongeng kirang juga make ngahapunten kasuhun dina carios nyambung judulna Jawara Hurkoneng. Kadé ulalali para mitra sadaya atuh ditoel tah subscribe-na like-na sareng loncengna hayu cenah ieu para mitra loncengna ngawartosan ka mitra upami dita ditoel loncengna ngawartosan ka mitra upami aya cenah para mitra sadaya video engga teh ngawartosan ka mitra kitu di antawisna nya atuh oke salajengna nu partos nulis komen nyerat komen atuh nuhun. Nunggah bagi kini acara kawargi-wargi nusana SP atur nuhun, mangan yang akhir baik. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tundat. Ia dongeng para mitra karangan Koswara. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kauninga Nyimas Centring Kling harita teh malik ambek kakang jeung Raja Cakrasena nu jadi lanceukna pribadi. Kuayana eueuh kanyahna pisan nu dianggapna eueuh kabelaan ka dirina. Aing ayeuna kudu ingkah ti dieu. Najan aing kayaan keripuh tapi aing kudu kaluar ti ieu guha. Kudu ningalkeun ieu patempatan, bahaya mun aing tuluy cicing di dieu. Ieu tempat geus padanganyahoankeun, tempat ieu geus loba nu apaleut, malah apanan Sidarta jeung si Titi katilu si Ina. Komo atuh Sukmawati mah geus apaleun ka ieu tempat. Nu matak mending ditinggalkeun ku diri aing. Aing kudu mangihan tempat anu bener-bener tacan dikanyahoankeun ku batur. Boh ku manusia biasa, boh ku bangsa siluman. Kaasup ku kangjeng Raja Cakrasena, nuweuh kanyahanna ka diri aing. Samemeh aing tina mau jeng kacilakaan. Nu leuwih parna samemeh datang musuh nu hayang ngakaya ka diri aing. Mending aing rek init, rek nyaan tempat nu tumanina pikeun nyumput, geusan ngatur pilampaheun nu saterusna. Geusan mikir nyeun akal tarekah, ngaganggu ka diri si Titi jeung si Darta. Najan kumaha tung nepi ka iraha diri aing. Moal ngantep kana kaayaan si Titi jeung si Darta pinangih jeung kasenangan atawa kabagjaan. Nyimas Centring Kling bener-bener ngabogaan rasa dendam nu pohara ka diri ni Titi jeung Jang Darta. Oge keuheul jeung amak ku Kangjeng Raja Cakrasena nu dipikarunya nu dipimelang lintang dirina seta jeung nu geus melaan ka maneh. Sanggeus lila mikir-mikir geusan pilampaheun geusan ngatur maksud nu baris datang. Saterusna Nyimas Centring Kling kaluar ti jero guha. Geus aya di luareun guha haita belesat Nyimas Centring Kling ngabelesat lumampah ka kalerkeun. Sakeudeung geus jauh ningalkeun padumukan asal harita Nyimas Centring Kling lumampah sejaneangan patempatan anyar geusan dipake pamatuhan ku dirina. Kaayaan di tempat Nyimas Centring Kling sabudeureun guha warudoyong pasir caringin jadi simpe ti isinaker. Komo ayeuna sanggeus nu nyicinganana ingka. Sanggeus Nyimas Centring Kling kabur tidinya kayaan leuwih simpe leuwih tiiseun. Batan tadi ayeuna mah teu kadenge sora nu humarurung deui, teu kadenge deui sora nu aduh-aduhan ngararasakeun ka nyeri, teu kadenge deui anu gegerungan bari jeung amek-amekan. Teu kungsi lila para wargi sadaya, tika satu tasna Nyimas Centring Kling miang, kadenge sora angin ngaguruh tarik naker. Tutas angin jempe teu kadenge sorana torojol aya nu datang. Tetelana kera Nden Sukmawati jeung Ki Burak daratang bari mawa babandan. Nyatana Ki Sabda
jeung dirina monyet bodas nu katelah si Wanara bodas. Harita duanana langsung turun ngadampa lemah Ki Wanara nu tadina dibawa ku Ki Burak jeung diri Ki Sabda nu waktu tadi dibawa ku Nden Sukmawati. Harita digolerkeun hareupeun maranehna duaan. Kayan boh Ki Wanara bodas boh Ki Sabda tetela masih dina kayan kapiuhan. Teu inget di bumi alam duanana ngalempleh rina geus eueuh nyawaan teh sanyana. Ki Burak ngerasa atoh ku ayeuna geus datang ka hareupeun Guha Warudoyong Pasir Caringin. Pok harita ngomong, hahaha, keburung datang deui ka dieu urang teh Nen. Aduh, si Wanara nu dibawa ku kuring jeung Ki Sabda nu dibawa ku Nen tetela nepi ka ayeuna masih keneh tacan eling-eling. Duanana ngalempreh siga nu geus paeh. Hate kuring pohara bungahna, pohara sugemana. Kuayna geus bisa nyangkalak ieu dua mangkeluk. Ki Burak sajeroning ngomong teureureureuh seseurian sagala ngagambarkeun kayan hatena nu pinuh ku kabunga. Ngan ieu-ieu geuninganan kayan di dieu pohara ti iseunana Burak, kunaon nya meuni eueuh dangiangna pisan? Teh Sukmawati bari ngareret ka sakuriling bungking eta wewengkon. Blah. Beda geus purit teh meureun Nen. Pangna ti seun teh. Yeungna diatuh da saha manusana nu wani ngalanto ka dieu. Da puguh tempatna harahareun jeung watakeung. Manusia teh apa lolobana mah burangan teu kaup manggih ka sieun jeung kakeung. Lolobana mah sok ngabeleceur rumpat kitu. Ih, nya ari ti seun teh mah nya ari taya manusia mah nu rata ngalanto ka dieu nya. Burak. Ngan ieu we ye ngajadikeun kaheran kuring mah pedah kaya di dieu simpe teh teu kadenge sora si centring keling. Na ka mana bet eueuh nyampeurkeun sakitu urang geus datang ka dieu. Padahal sakuduna mah nu kakara datang ge. Manehna geus nyampeurkeun ka dieu, nyampeurkeun ka urang. Da moal burung nyahoeun kana datangna urang ayeuna tu Burak. Waduh, nya dinya. Heran ye. Mata kerana keur kitu kayana mah. Tapi lah teu kudu bingung-bingung teuing. Boa pangna Nyimas centring keling eueuh nyampeurkeun teh boa keur sare. Keur sare? Nya, Nen boa keur sare jadi manehna teh teu nyahoeun. Urang datang ka dieu lantaran keur tibra sare. Keur ngasare ngagebrak kitu. Ah. Ari maneh sok ka mana wae ngomong teh. Panyimas centring keling teh bangsa siluman lain bangsa manusia cara kuring. Najan upamana keur sare kana tangtu gancang hudang. Da baris nyahoeun atuh. Lain soal nu susah jeung bangga pikeun bangsa siluman mah atuh. Ngilampah nu kitu teh. Nganyahoankeun soal nu kitu teh Burak. Bangeus ayeuna mah hayu urang ka jero guha, sok bawa tah si Wanara bodas. Keunae sieun mah si Sabda dibawa init ku kami. Nya sok atuh. Rengkeyeung diri Ki Wanara bodas dipangku ku Ki Burak atuh kitu deui Ki Sabda diangkat ku Nen Sukmawati. Tului dibawa ke jero guha bari sakalian hayang ngayakinkeun kana kayaan Nyimas centring keling. Datang ke jero guha sok diri Ki Sabda jeung Ki Wanara bodas digolerkeun di dinya. Malah gancang harita kene ditalian ku areuy kai. Ngahaja dibeungkeut dihijikeun atuh palobah suku nanu katuhu. Suku Ki Wanara jeung suku Ki Sabda ngahaja dibeungkeut dibeungbeuratan ku batu gede. Kabeneran aya di jero guha. Pangna kitu ngarah eta duanana utamana mah Ki Wanara nu wujudna sakadang monyet bodas. Heseuh nepikeun ingkah najan upamana geus sadar tina kapiuhanana. Rengseng ngabakutet awak Ki Wanara jeung Ki Sabda bari sukuna masing-masing dibeungbeuratan ku batu gede. Oh Ki Burak ngomong ka Nen Sukmawati. Nen, geus beres yeuh kuring yeuh nalian awak Si Wanara bodas yeuh jeung awak Ki Sabda. Nya kitu suku sabeulah sewang dibeungkeut dihijikeun dibeungbeuratan ku batu gede. Ayeuna pikeun lengkah saterusna. Naha urang bakal kemana Nen? Na cicing bae di dieu. Naha baris nyangan padumukan anyar pikeun urang babetah. Peuting ieu urang di dieu heula. Keun isukan urang mimiti nyangan geusan pamatuhan urang nu anyar. Sanggeusna urang teu cicing di pasir samoja, Burak ieu. Kabeneran apanan? Boh maneh boh diri kuring bisa malih warni. Bisa mancala putra mancala putri ku kaahengan ilmu malih warni wiridan ti Kangjeng Raja Prabu Cakrasena. Tema Nen Sukmawati estu Daryana Karnemalanana. Ki Burak diuk nangiser ngadeketan Nen Sukmawati baripokna. Maksud Nen? Nen tarek tului ganti kayaan? Moa seperti aja na?
Jadi nenrek malih warni? Bener burak, kelamu dina kaayan seperti ayeuna, silaka keur urang. Moal tenang keur urang lantaran kana kaayan urang batur geus pada nyahungeun. Utamana mah pihak musuh geus tangtu, kakara nempo urang rentang-rentang geus langsung ngadu mirungin ngadu jajaten. Tapi ku jalan urang mancala putra mancala putri, ku jalan urang boga rupa jeung wana jalma sejen, moal aya nu tapaleun ka urang. Ari lihat ka lain pihak Kangjeng Raja Prabu Cakrasena mah nu mere lemuna ka urang. Tah kitu burak. Duh, hebat eta rancang teuneun. Ih, sugan mah. Tadi atuh sugan teh. Rek di dieu heula jadi seuleun teh nya. Matuh teh pang nangajak kuring ka dieu teh bari mamawa babananya. Jadi jadi di dieu heula sementara. Memang maksud kuring teh kitu. Ngarah aya batur paku kumaha? Urang ngariung di dieu jeung Nyimas Centring Keling. Ngan hanya ka Nyimas Centring Keling geuning geus eueuh. Nen Sukmawati bangunuhan eueulna keur ku ayana Nyimas Centring Keling eueuh di eta tempat. Munya Nen, duh. Ka mana manehna sanyana teh? Beuteu kasampak di dieu nya Nen, duh. Heran kuring ye. Lengki burak ngadon ngahuleng geus rada lila. Apa ramitra geus ngadon ngahuleng rada lila. Bangun anu semu bingung pipikiran. Sugan we kaharep nama urang bisa mangihan manehanana burak. Nan ieu aya rarancang ti diri kula. Nu sigana baris ngadatangkeun hasil nu nyugemakeun burak. Kuring yakin Eyang Sukmarasa bakal kabobodo tenyo ku urang. Bakal kasamaran tinggal ku urang. Hari pokona mah mun urang ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake. Sakolepat dina uteukna Nen Sukmawati nemongkeun rarancang anyar. Pamaksudan anyar nu aya patula patali jeung Eyang Sukmarasa. Memang kitu biasa napikeun Nen Sukmawati sok gampang ngeunakeur mangih akal tareka keusan ngahonta cita-cita. Dina para mitra midamel padamelan-padamelan teu ceureug mah Nen Sukmawati kacida pisan cerdasna. Ki burak ngarasa heran oge bari mencrong seukeut naker pok manehna tumanya. Rarancang kumaha Nen? Cing atuh gambarkeun ka kuring. Ngara kuring jadi ieu jadi nyaho we kana kaayanana Nen. Cing kumaha? Samemeh kuring nyaritakeun eta permaksudan ka diri anjeun burak. Samemeh kuring ngabejakeun ngeunaan rarancang diri kuring burak. Coba yeuh pariksa heula dirina ki sabda jeung Siwanara burak. Naha manehna masih keneh kapiuhan atawa geus cageur? Lantaran bisa wesanya nama geus cageur ngan api-api nu kapiuhan kene. Oh, jadi kudu dipariksa eta. Si dua jalma dua babanan teh anu hiji monyet tu hiji jelma. Ya sumangga tu Nen urang pariksa ku kuring nya Nen. Karayam leungeun Ki Burak harita. Nyeke dada Ki Wanara geus kitu pindah nekenkeun leungeun kana dada Ki Sabda. Wah, duana nage raripu Nen geuning yeuh. Maranehanna masih kidina kaayaan tacan eling. Ahirup mahirup ngan teh eling-eling yeuh. Kukituna ayeuna laluasa. Samemehna pikeun urang ngobrolkeun ngeunaan rarancang diri Nen teh. Cing kumaha rarancang Nen teh? Anu kira-kirana matak nyugemakeun. Cing kumaha Nen? Sok geura saurkeun ka Jisim Abdi lah. Pokona mah siap-siap pokona mah lah. Ngarojong singsa ku rancangan-rancangan Nen. Ki Burak bangun teh sabar hayang geura nyahongeunan rarancangna Nen Sukmawati. Kumaha permaksudanna Nen Sukmawati? Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dang, mangga urang teraskeun dehan cadongingna. Harita para wargi sadaya, Ki Burak bangun teu sabar hayang geura nyaho rarancangna Nen Sukmawati. Syukur lamun nyata, maranehna masih keneh papaehan. Jadi laluasa pikeun kuring ngajak ngomong ka Andika Burak. Kieu maksud kuring tanya Burak. Kuring bari salin wujud, jadi tangtungan saurang banoja dina rupa jeung wana nu dipikawano ku diri Eyang Sukmarasa. Nya kitu deui maneh kudu jadi saurang lalaki nu sarua dipiwano ku Eyang Sukmarasa. Ku jalan kitu urang bari laluasa, bari sugema pikeun ngarebut keris titisan iblis. Mun urang geus salin wujud, moal nya teuing atuh. Yeuh, diri Eyang Sukmarasa.
Moal mikeun pakarang aheng nu dicekel ku diri Eyang Sukmarasa. Engke, lamun urang geus hasil maksud urang robah deui wujud dina kaya nu asli. Kitu carana yakin Eyang Sukmarasa baris kabobodo tenyo ka samaran tinggal. Nen Sukmawati bangun anu manggih ka bungah jeung ka sugemaan. Kutan urang baris salin wujud di tetangtungan jalma nu dipiwano ku Eyang Sukmarasa nya, Nen. Kiburak tumanya bari hatena tacan bener-bener apal kana permaksudan Nen Sukmawati. Bener. Iwa tikitu carana keris titisan iblis nu ayeuna aya dina cekelan Eyang Sukmarasa baris beunang deui ku urang. Baris kapibana deui ku urang. Tema Nen Sukmawati bari katara paromana bangun biar marahmai loba kabungah jeung kasugemaan. Kucara jadi saha tuh Nen? Anjeun jadi Jang Darta, sedang kuring jadi Nyititi. Heh, urang datang ka ditu kaleuweung kadu. Bebeja ka Eyang Sukmarasa, yen pokona kada saku musuh. Nya nginjeum keris titisan iblis keur ngalawana. Ku jalan kitu urang bahlis hasil maksud kitu. Duh, hebat rancang teh, Nen. Jitu. Nya anda mah dasar atuh mencrang Nen mah dina uteuk-uteukan teh. Es tuning matak sugema. Asi urang atuh kitu mah, Nen. Ayeuna mah hayu urang babarengan ngarobah wujudnya. Bari ngamat Aji Malih Warni burang. Ya, mangga Nen. Sok siap. Kuring ngilingan lah. Reup Nen Sukmawati jeung Ki Burak meureumkeun panonna. Babarengan bari dua leungeunna disidakepkeun dina dadana. Bareng jeung kitu teu poho manehna bari jeung babacaan. Lalembutana mah minta tulung ka Kangjeng Raja Prabu Cakrasena ngarah pamaksudanana dikabul sapanajana tina kana. Kumaha satelusna? Lalaunan tapi pasti wujud diri Nen Sukmawati jeung kaayaan Ki Burak. Harita jadi robah wujud. Beki lila beki tetela tangtungan diri Nen Sukmawati jeung tangtungan diri Ki Burak kaayaan jadi salin jinis salin rupa. Tetela sapa maksuda dikabul sapa najana tina kanan. Luyu jeung kahayang maranehanna diri Nen Sukmawati ngajanggelek jadi tangtungan Nyititi. Nyeples teu dipiceun sasieur. Nyakitu diri Ki Burak salin wujud manehna nyeples jadi diri Jang Darta. Sarua pisan nyeples teu dipiceun sasieur rasanyana. Rai maranehna beuntang. Babarengan duanana silih reret belenyeh imut babarengan. Ki Burak jeung dirina Jang Darta lain deui ngarasa herana ku ayeuna nempo Nen Sukmawati jadi Nyititi. Nya kitu Nen Sukmawati lain deui heran campur bungahna cangkur sugema ku ayeuna nempo Ki Burak tetela robah wujud jadi diri Jang Darta cepeles teu dipiceun sasieur teh sanyana. Laksana pamaksudan urang Burak. Andika geus jadi Jang Darta estu sampurna dina kaayaan siga Jang Darta teu kurang seutik oge. Duh, leres Nen diri abdi geus sugema. Lantaran ningali kaayaan Nen ayeuna mah persis jiga Nyititi. Teu kirang sakedik jiga itu persis siga Nyititi. Kade ti ayeuna kahareup mah nya. Madeh nyebut ka kami teh Nyai Nyititi. Jeung kudu katemong siga nu bogoh dina bener-bener dina micintanya budaknya. Nya kitu sora maneh kudu dirobah kudu persis sora Jang Darta. Bereslah gampang kitu mah tuh. Pasualan nu enteng babari. Eta kaya Nende kudu dirobah tingkah laku, baucap kudu robah persis siga Nyititi, utamana mah dina omongan nu roa. Pokona mah di omongan ulah beda ti Nyititi asli. Den sakitu nyebut ka abdi mah angkang atuh nyebutna ge. Beres soal enteng teh mah burak. Yuh, ayin mah urang ini tidye. Samemeh iya dua mangkluk eling, urang kudu geus ingkar di luar tidye tempat. Ya, siap, Nen. Mangga ngiringan. Jeleng harita Ki Burak, nu geus jadi Jang Darta mamalihan jeung diri Nen Sukmawati jadi Nyititi mamalihan. Harita geus kaluar ti jero guha jelung-jeleng sakiceup geus aya di luar. Ngan poharana gebegna barang manehna di luar, tetela dirinya geus aya Nyi Ina. Nangtung ngabedega bangun nuge sayaga ti tadina megat jajalane nungguan kaluar nuduaan ti jero guha. Nen Sukmawati jadi Nyititi jeung Ki Burak geus jadi Jang Darta lain deui ngagebegna reuwas-reuwas pacampur jeung ambek ku ayeuna di dinya geus nangtung diri Nyi Inah alias Nyi Santi. Ayeuna memang marehna apa eta teh Nyi Inah nu salila ieu diteangan ku maranehanna.
ngar keur nyumputkeun kaayaan diri Jang Darta jeung Nyi Titi palsu harita bisa naker api-apina. Bangunu sono kana kaayaan nyiina anu aya hareupeunana nu matak duanana terus nyampeurkeun ngadeukeutan ka nyiina. Nen Sukmawati nu jadi Nyi Titi pok ngomong es tuning lemah lembut naker pikaresepeun. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kauninga Nen Sukmawati nu jadi Nyi Titi pok ngomong es tuning lemah lembut naker matak pikaresepeun. Aduh, aturan wilujeng tepang sareng teteh. Ina, nuhun ditepangkeun nanget ieu teteh teh kinten ngaros bingahna ngaros bagjana. Tapi Nyi Ina teu bisa dibobodo kitu bae. Manehna apal kana kayaan jalma nu aya hareupeunana. Najan nya rupa jeung wana persis siga Nyi Titi. Tapi manehna apal kana kaya nu sabenerna nu matak haok ngamak. Mandong pura-pura si Sukmawati. Najan sia geus jadi Nyi Titi, najan sia bisa ngomong kawas Nyi Titi, tapi aing moal ka bobodo tenyo moal ka samaran tinggal deuleuk. Aing apal anjeun si Sukmawati si dukun gejul. Dukun telenges jeung kejem nu pagawayanana purangania aya ka sasama jalma deuleuk. Ngomong kitu Nyi Inah bari jeung gegejret sagala rupa bakati ngarasa keuheul jeung amek daya babandinganana. Ret ka diri lalaki nu katembo persis si Gadang Darta haok Nyi Inah ngambek. Jeung curug nemni bentik-bentik wae bari dipake tutunjuk. Burak. Lucu sia kalakuannya. Sia tetela najan geus modar ayeuna jadi siluman, kalakuan sia leuwih kejem batan leuwih telenges batan ti heula. Lain kadua insap sia ayeuna mah. Najan ilmu sia duaan geus aya kamajuan. Sanggeus aranjeun saminggu cicing di alam siluman tapi aing moal reksieun deuleuk. Nyai ulah benuh kitu ka akang. Aduh. Panjite Kang Darta moanya nya hilap deuyeum. Yu anggur urang sasarengan milarian musuh. Ulah benuh ulah nyangka nu lain-lain ka akang jatuh. Pokna kiburak. Najan ambek ge ditahan. Ngingetkeun manehna keur nyamur jadi Jang Darta teh. Sia musuh aing. Nawake kudu jauh-jauh neangan sagala. Deket musuh aing sia teh. Kiburak nu jadi Jang Darta ngareret ka diri Nen Sukmawati nu geus jadi Nyi Titi. Bari pokna semunung umaha. Nyi Titi, nah kunaon atuh ye Nyi Inah teh bet kieu geuning nyangkeun lain-lain ka urang. Bet nyangka musuh ka urang. Kumaha teh bingung akang mah. Bujang-bujang akang da abdi ge bingung. Pohara bingungna Kang Darta. Teu sangka Nyi Inah nyangka ka urang lain-lain. Katara pok Nyi Titi palsu siga nu humandeuar. Nyaksian eta kaayaan puguh we Nyi Inah tambah ambek. Tambah keuheul malah maamarahna beuki muncak. Damun kongang meni hayang ngawara ayeuna-ayeuna keneh. Tapi lebar mun perlaya mangkaning apan, Kangjeng Raja keukeuh hayang pisan bogoheun pisan ka Nyi Inah teh. Nu matak Nen Sukmawati jeung Ki Burak nyabar-nyabar maneh. Para mitra sadaya, sedengkeun Nyi Inah nu geus nyaho jeung apal kana kaayaan. Anu sabenerna dua makhluk nu aya hareupeunana haok ka ngambek. Burak Sukmawati, anika teu perlu ngabobodo atawa nipu ka kuring. Lantaran kuring apal aranjeun teh si Burak jeung si Sukmawati. Gara-gara hayang meunangkeun keris nu ayeuna kanyahoan geus aya di Eyang Sukmarasa. Aranjeun terus sawasalin wujud boga ilmu aheng wiridan ti Kangjeng Raja Siluman. Ayeuna gagalkeun eta permaksudan kalayan aranjeun kudu janji moal rek milampah deui. Gancang gerah ini sama meh kuring beak kasabaran. Kurang ajar teu beunang dileuleuyan sia teh. Mun kitu mah sia teh kudu beunang ditewak ayeuna kene ku aingnya. Kurang ajar jeleng Ki Darta mamalihan. Ngaga jeleng ka hareup harita ngarontok Nyi Inah para mitra sadaya. Tapi Nyi Inah henteu cicingeun. Rikat manehna ngagerakeun leungeuna dipake nakis leungeun Ki Burak. Des jari ceng. Ki Burak nu katempona siga Jang Darta teh ngajeregjeg. Katukang bari leungeun karasa nyeri oge. Ku hal eta diri Jang Darta palsu beuki nafsu bae. Manehna hayang bener-bener bisa nyangkalak diri Nyi Inah mangsa ayeuna-ayeuna. Muntung loba pamolah maneh teh si Inah. Lantaran maneh ayeuna kudu beunang
maneh pudu benang kacang kalak ayeuna kene kurang ngajar sianya. Siak jelengjang Darta mamalihan ngagajeleng ka hareup bari jeung najongkeun suku katuhu kana beungeut Nyi Ina. Des koceak Nyi Ina ngoceak. Kubrag ngagubrag harita tetela. Tajongan diri Jang Darta palsu teh nu sanyana kiburak poara ampuhna. Nepi ka diri Nyi Ina ngalungsar taya daya, eueuh kakuatan naon-naon. Nyi Ina nangkarak bengkang hesere kudang nu aya mah sakedapan manehna humarurung ngararasakeun ka nyeri nu karanapan ku dirina. Kurang ajar si aduh, dasar siluman si aduh. Nyi Ina ambek-ambekan bari jeung ugal-ugi rek kudang ge ngarasa susah. Jang Darta mamalihan pohara sugemaeunana terus manehna ngadeukeutan ka Nyi Ina. Nukeur humarurung bari nangkarak bengkang. Nangtung gigireun Nyi Ina bari pok ngomong. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga Jang Darta mamalihan sugemaeuna keur terus manehna ngadeukeutan ka Nyi Ina nu keur humarurung bari nangkarak bengkang. Nangtung gigireun Nyi Ina bari pok ngomong. Kuari geus kieu ha, Ina? Nah, mana rek bilu atawa moal ka diri kami ha? Nah, mana rek milu atawa moal ka diri kami? Kehilaanan mulai kudu bilu kudu daek ka milu ka andika masih siluman edan. Hei burak, Sukmawati bejakeun ka aing. Dikumahakeun si Wanara jeung Ki Sabda ku diri Andika, ha? Dikumahakeun sia. Nyi Ina nanyakeun diri Ki Wanara jeung Ki Sabda nu waktu tadi kumanehna katempo dibawa ka jero guha ku diri Ki Burak jeung Nen Sukmawati. Oh, jadi manehnya ho kana kaayaan tadi basa aing jeung Nen Sukmawati mawa manehanana duaan ka jero guha? Bener. Malah kuring nuturkeun ka aranjeun. Tibarang aranjeun ninggalkeun tempat galungan tadi jeung si Wanara katut Ki Sabda di sakuleuneun Gurung Cikandung. Kurang ajar sianya. Oh, tetela. Pohala apaleunana ka urang ieu mangkeluk teh, Nen. Aduh. Manehna nuturkeun ka urang ka dieu, Nen. Duh, kumaha ieu geus kieu nya, Nen? Buru-buru cangkalak burak, kapalang urang geus dikanyaokeun ku manehna. Urang ulah asa-asa deui nyiksa ka dirina. Buru-buru talian hijikeun jeung Ki Sabda jeung si Wanara bodas di jero guha. Engke mun geus hasil meunangkeun keris titisan iblis gampang pikeun yanganna. Urang setorkeun ka Kanjeng Raja, buru-buru siksa. Sina lumpuh ngarah gampang lewakna. Nyi Titi para wargi mamalihan alias Nen Sukmawati pohara amakeunana ku ayana Nyi Ina geus nyahweun kana rusiah manehan sanyana. Nyemang ari kitu mah. Kaputusanana ti Nen. Ieu mangkeluk urang tewak. Hei Ina, geus lah sia ulah. Loba pamolah diri maneh teh ayeuna mah. Baris ditewak, baris diborogo deuleu. Jang Darta mamalihan alias Ki Burak ngaragamang leungeun ngarongkong rek newak awak Nyi Ina nukeur ngagoler. Waktosna sip. Dwi ka dieu heula para mitra.